kacarios di Gunung Suela utawi di Pasanggrahanana sadaya para wanara anu kiwari Batra Rama nampi warti narima beja ngaliwatan gambar lopian kagungan Gunawan Wibiksana hiji pusaka anu tiasa ningali kejadian turta situasi anu bakal datang nyata gambar lopian kagungan Gunawan Wibiksana wireh anu bakal macam lintang di manahna ku anjeun Prabu Rahwana atuh ku kituna Batra Rama ngomando ka sajumlah para wanara margi anu bakal padu hareupan teh lintang ti Batra Rama lan Prabu Rahwana sok sanajan pro sareng kontrak di sadaya lapisan para wanara Ingis ku bisi rempan kusugan pilih janten korban wirehing Batra Rama anu bakal majek nanging parantos janten keputusan Batra Rama sasat anu dipaling jeung anu kapalingan antawis Batra Rama sareng Prabu Rahwana atuh saur manuk kaputusan bis supaknya teh sepakat saya nanging sajumlah para keteh para wanara anu kiwari di komando utawi ku Prabu Sugriwa nyaeta sangkan ngomando teh lintang ti Senopati Agung nyaeta Raden Anoman Perbancana Suta airing Senopati alit-alitna diantawisna Raden Anggada Raden Anila Raden Anala Subodra Kapimuka Pinata Maruti Kapidano Kapidara oke sajumlah para ketek para wanara pergusa jeung sajabana anu kiwari sacekalna ringgui dina tatangkalan pating calakroh pating garajleung silokana catur wanara rukem catur araning opat wanara monyet rukem tatangkalan di opat madhab kulon wetan kidul kaler parantos ringgui ku para wanara anu nyekal sabodogna alung mampah para ketek pating garajleung dina tangkal katangkal dina kentingane pun waledan Kang Tumina
Siapa menapa tuh? Hanoman Perpancal Suta. Pacuan ulah dijiran bila tidak pangeran tidak pangeran. Ganca-ganca saban-saban robah mangsa ganti wanci ilang bulan gurunyung tahun sok meneng kapanungan sanajan manusia ngalamun salaput umur kahayang patema-tema karapan tereureureureureuh angin kalar tinu kawasan maka kasorang jeung karadapan kanca saperti anu karapanku kula kiwari Cobi timimiti kaula umaula ka Prabu Rama lara wirang geus kasorang pait ketir sedih prihatin bagja jeung sajabana geus kasorang kiwari jikana ieu teh final kanca sabab numutkeun bejar urang teh percaya nu bakal datang ayeuna teh nyaeta manahna tina kara alungkat wirja Prabu Rahwana bibit berwit inung rurusuh ieu kajadian bapana kajahatan raja biadab raja sarakat raja murka mak pribadina tanpa balireh kana amrat penderitaan rakyat jika bakal bukti kiwari kebiadaban jeung kasarakahan Sirahwana anu bakal nying hareupan Prabu Rama kan dalam diidinan mah kaula nu nying hareupan Rahwana lamun diidinan eta oge tapi parandene kitu dia teh pasoalan teh pribadi antawis Batara Rama jeung Rahwana kaula pasal kubawahan manu teh kadunungan kaja kedahna kulan atuh anu kiwari dunungan Kertunggara alatan garwana Ibu Sinta di paling Rahwana bebeakan ayeuna kanca kaula ancur-ancuran tidak basmi Rahwana nepi ka akar-akarna ku kaula kan jadi lan anggara di haturan linggih jadi kari urang barang jeung akang jadi siap tungrutan sebalo kitu bajuan ulah pinggiran dimari di pangeran
aya ibar jadi lain ya maya dia teh syaur ya mah syaur sirama ya menang bocoran yang anu bakal nying harapan ka dia teh bakal datang teh salian tirahwana teh nyaeta aya budakna kubakarna Saya anu ngaranna teh Aswani Kumba Aswani anggada Aswani Kumba jeung Kumba Aswani. leres Saur Gusti Rama anu bakal padu hareupan nya eta. ari syaur ku sirama mah nya mancenkeun ka kaula Salira. leres Asa ku kapina-pina teuing. naon ari anggada Nasib diri bagja awak muni asa. Di anak derekeun ieu. maksana kumaha ieu Curhat jadi Kang. mangga kieu di mangga Dipikir dibulak-balik dipapai dirasa-rasa. Asana teh setiap momentum jeung setiap peristiwa anu datang ke Gunung Sewela anu tumalina jeung rahwana rarasaan teh asa akang we panghareupeuna teh asa pangkapakena asa pangonyoina Sepak umulna atuh. tidak sanes ka hayang akang teh bagadi memang lain kaya kakak tapi rarasaan ieu mah kaula kurang kumaha janji di mimiti baheula ngabdi ka negeri sabaraga ka negara utawi ka Gusti Batara Rama we kaula bakal ngikis habis turunan Sirawana janji kaula sirang-sirang para juta marasanga juta lumakeun payarobaya bari lamun muda kana pancakaki kangjeng ibu Dewi Tara sareng ibuna si Indrajit Dewi Tari garwana rawana teh adi lanceuk tapi sugan kaula ka Bongroy sugan kaula ka Bita sugan kaula ka Olo pikeun bilu ka manehna henteu tapi nah asa diarak-arakeun wae akang teh ulah goreng hati goreng hate bukti leres ari bukti nama bukti nanging kan ieu moal pati-pati kitu urang kudu ngahormat kana kaputusan Batara Rama anjeunna teh hiji jalmi ti Sin Wisnu anu parantos nganjang ka poe pageto lamun nya bisa nganjang ka poe pageto lamun nya hanya kana situasi bakal kahareupna nahan nepi ka teu nganjang kana hate kaulana teu ngaragap da ieu mah ka poe ka pageto sanes ka hate batur heuh sarua teh hartina panginten ieu teh parantos kaputusan salih anjeunna cik atuh kali-kali atuh ka itu kumaha we usahakeun pikeun kaula teh maju kali-kali kaula boga kasebenarnya ukur sakali-kalina we jadi duta harita mangsa baheula leres nya panginten diusahakeun upami ai-aina anggada bade nying harapan Aswani Kumba Aswani mah panginten ku kaula bakal didugikeun we sakalian mun bisa makam tapi era ngomongna yeuh naon teh hayang ngikis habis ke Sirawana hayang ngejajak pangabisana tak upami urusan rahwana mah akang kitu bisa naon hari kitu margi apa dia teh uning akuan jadi teh urusan antara Batara Rama jeung rahwana upami manahna turun berarti Rama ge bakal turun tah ieu jadi masalahna aduh geus atuh Aswani Kumba Aswani ku kaula we tuh leres eta oge ku akang ke manawi aya waktu panginten akang mah nongton ekor ku aji lah tapi pan ieu tugas Batara Rama ieu aing taun kahiji ajri ku Gusti Batara Rama tapi kedua dah hate kang hate hayang kalau kali-kali pangheurana disebut naon kalau teh hayang biaya getih lain hayang ka alam lain tapi hayang ka tempo yen kalau teh nya tapi kan bebela kana Gusti Batara Rama teh lain ukur populasan lain ukur babasaan ngarti akang ge ngarti nanging nya mudah-mudahan atuh ge upami aya waktu mah gideun kitu deui tipe kamari teh kitu we angin surga atuh angin hore sanes akang mah tengah janggikeun apa ni mamanawianan tangaran mamanianan teh malaksugan di tanah lamun dicepor mudah-mudahan buah deui buah teuing nya artina akang mangan saukur tareka anapun ke ditampi jeung teu na eta urusan Prabu Batara Rama kaputusan salih akang hi atuh akang kali-kali mundur dina Senopati Agung di mundur ngelehan atuh ka adi akang lanceuk pokona mengeleh atuh jadi adi leres eta oge nanging pan ieu teh pancena teh ka akang naon kasebatna akang kedah mundur nya teh upami Batara Rama masih ancen ka kaula ieu masih sama duaan we ngobrol paduduaan kieu mah urang ngobrol kaos kieu teh hakareupna mah api-api naon we atuh masalahna lain rek maha kana timbalan Gusti Batara Rama tapi belaan hate kaula belaan eta ge bade akang ge bade nyarios ka Gusti Rama manawi salira dipasihan panginten alas dina dinten ayeuna tah kitu atuh hayang teh semohon mudah-mudahan deui mudah-mudahan dengeunna hate kaula teh asa jadi babantu we
Da kau lagi upama ditengok kana haikat mah pan kau teh babantu i. Nya pembantu utama. Kalau pembantu cadangan, mun dina film mah figuran. Saya tokoh utama. Tapi i ulah kagungan perasaan gitu i. Dan sadaya lagi penting gitu. Adeuna. Ayeuna tinggal itu di setiap wanara anu sohor teh anu wawu teh mayoritas kabeh kakak. Dan kakak kaula mah kau dia lain. Ya kalau ada sadaya eta mah kita akan luka percayaan teu mah i. Tinggal itu kulobana simpatisan salira. Ku simpatisan salira seueurna. Nepi ka kajian grup Baraya Anoman. Baraya Anoman Purwakarta. Akawa mah teu aya. Oh, Baraya Anggada eueuh. Punten, Anoman serang Anggada teh parantos siji kesatuan utuhi. Lir ibarat gula jeung amisna. Di mana aya Anggada dirinya aya Anoman. Loro ing tunggal. Jika apa jeung Indomaret arene wae. Eta sesama sungut ka. Sesama sungut tapi bukti teu. Bukti teu nu deukeut jeung Gusti Rama, nu deukeut Pasanggarahan akang. Kaula mah geuning dipaminggir Pasanggarahan. Apaan akang maka patoji jadi senopati. Iya, anu kaya di reneng-reneng kalau ke sarua, ulah kencapan akang anu katuh kaula, Pasanggarahan teh tempat kulem teh. Jika kalau teh bakal jadi musuh Gusti Batarama, dume kata lihat dulu di Sirawana. Padahal henteu hate mah melas kage Gusti Rama. Laras akang yakin karena kesatian Nyai dia mangsa totalitas kabilah Silama. Nya, Nanging salira kenang ngamakluk kada waspaos yen Rama teh teteh si Wisnu. sumuhun eta ge Kang. Kaula teu ngaganggu kana sisi Wisnuna, ka Wisnuna Gusti Batarama henteu. Ngan kaula asa benang alas ieu mah. Asal dari bare kesempatan. Ya manawi ki bakang sauri manawi ya kontrakan anu kosong. Masarti alas anu kosong teh jadi seru punten ji. Cakar wae. Ke ulah bakang ka bae cakar kusen kuan deui. Apa sarua kuat robetot. Batak lagi di cakar oge. Ya. Gede-gede Anoman yang ada punten bener. Oh, ada saingan di baheula lu. Ada Anoman yang ada saingan di baheula. Heeh. Bunter we dogdang we lu. Tapi gelut mah teu. Heeh. Siap jadi tunjuk itu aja liur. Masep banget. Dan Masep. Mas yang memakai we dan. Anoman. Ayo hibur. Datang hibur. Nuhun dah. Aya salam di Gusti Rama Anoman. Oh, saya mengaku. Oh, ya. Cek lain oke. Basel kene teh ngomong Kang. Basel kene ulah Kang ngomong. Geuning kureha teh ngomong salam cenah. Kalau lain tersebut. Henteu. Aing. Siapa ulah panasan wae tuh. Sini panjang ada dieuleun ka aing. David mah nepi ka mana? Sareng nyana Gusti Rama teh salam dina kasalira. Depi anggur di Gusti Rama parantos ka tamu. Coba. Tuluy mijahkeun. Aduh, sebenarnya anggur. Celebek dina Pasanggarahan anggur teh. Sanes sanes. Eta teh pamundur Gusti Batarama kalau nengan anggur. Paling anggur saudara dituang di pasihan deui. Di pasihan di Gusti Rama. Aduh, raos pangitunya anggur pasihan kaula. Siap moe buru. Tapi nanti tinggal itu. Geuna teu cenah pasia. Dibagi panas we ada aing. Saur Gusti Rama cenah ge upami paratos barang urang ameng ka Pangandaran. Gusti Rama ngajak piknik ka Pangandaran ka Anoman. Aing ngajak teu. Beran. Aing ngajak teu. Anggara mah ngajak ka Cilodong. Siap. Ban kesurupan aing ye. Kan bener aing nak dare. Cenah setruk. Bener teuing geus ya. Iya. Pun bapak yang ngadoakeun ka gade.
Ya, Anoman bapak-bapak teh mah ngadoakeun deh. Anoman ngadoakeun. Mohon. Pasti kayak mantunya. Bulan. Aing teu. Duka teh damal enggak ada. Di pangandaw kaulah tandar-tandar. Apan pangite ulah poe pagi apa? Sing lebih halai koplo tuh. Sidik nyaho kitu ada teh lebih halai. Bener teuing teh. Lain aya Anomannya monyet itu. Berseka. Monyet di masengit Anoman mah. Jeung Luis Anoman beda jeung monyet batur karusut bunga teh. Karuleuh. Nya. Jeung ieu monyet seungit monyet batur mah bau tai. Beneran. Ali di wes sini. Aweun aing teh bener bau tai mah. Ieu monyet batur anu teh terus kadadan teu. Oh monyet batur pasti sajabat di Anoman teh monyet batur. Nya. Indonesia. Setengah batur. Modal panas ya. Si kokos wae ge. Si kecepet. Bener-bener teuing hirup teh. Lah ngobrol wae teh. Sidik ieu jeung adatna. Bener-bener teuing hirup teh. Di mana? Di dia brother. Bahasa sosorong ke dirinya esok kan bareng-bareng jeung Gusti Batara mah. Tuh, ieu da saur Gusti Batara mah teh cenah ngawal Anoman supaya Anoman sehat. Ai menteri kawah ya. Dam mah teh pare ngawal agada. Ayo we ka nomor deui. Duh. Anoman. Anoman. Doa. Doa. Sae kumaha mulihna? Aya hibur ulah hibur. Nuhun atuh. Bra, sageus euy. Ibar Alhamdulillah. Aya titipan tuh geus mah ka Anoman. Oh nya tuh. Tadi ka abdi teh masian rokok cenah kangge Anoman. Goblok. Da aing jangan biar mah aing. Duaan wae geuning ieu dua sejoli ya. Duaane teh tadi mana da monyet lain. Naon teh? Hantu gitu. Heuleuh. Geuning. Itu satria. Monyet apa? Aing anggada boleh tulisan di dada aing anggada. Oh, nya. Oh, na buku na. Udah sangka geuning paingan nyolong gadona. Gado beleguk anggada. Kageun we. Itu tuh gampang duit batur ngi nyaho. Geuningan aya di dieu baturan Anoman. Nah, bisa aya naon-naon. Bisa siku singuluk gelagakeun kana mau ngamuk gajah mata. Bener Anoman gerak kudu bakal minta bantuan bener kaula. Minta bantuan ana. Ada loba monyet bulian oge. Iya, harus euy. Da bari saeun. Oh bisi, dah bisi. Percaya ka Anoman mah. Nya, salira mah nonton mesin Jojon. Blok. Marah-marah geuning. Bola. Man? Terus ngomong juk ngomong. Nah kumaha nya? Geus lelong bisa aing pasana. Jalan batur ke pasar teh aing. Oh panas we, rupesya. Tempat panas we mah. Nya. Kata simpatisan salira Anoman dugi kaldu. Oh, susah ulah. Aslina. Tuh ulah. Eta omong-omongan cenah pokona mun reng si kajadian. Jawa Barat Anomankeun pokona mah. Aya di mana ngaruh ya. Ieu mah batur, cek batur cek kuring. Nya. Pokona mah bari Anoman. Ulah. Ari teh bau tai teh. Heuh teh bau irung ieu teh. Bau irung sia goblok beureun. Pengen balik napas lagi nih. Ampun. Di bau anjir monyet kieu geuning. Da jangan Anoman apa. Anjirnya mah seger ah. Seger di mana Anoman mandi wae beda jeung monyet batur tara mandi atuh. Bener deuleu. Seka coba. Pangmeulikeun aing sabut colek. Dibalur ku aing ku sabut colek. Bisi sageuleuh mah. Mun teu meuli marah-marah wae. Kermen. Bae kermen sia ka aing. Teu lanceuk ka di. Teu jadi dulur ka Anoman sarua lagi gini-gini. Ulah gadi tulideng atuh. Yuk aing ah. Itu aja itu. Itu di dia.
Itu dia. Ayak Hai. rombongan wangku. Wah. Nggak jalan sama dia we. Hah? Tuli eureun. Kayak gini nya gabung. Entong tuli di jam mana? Ini apa? Ini. Motor enggak ada karunya sih deh. Ya. Sing celengan loba. Bila mang sangke ke sepuluh baik dibagi setengah. Coba itu aja. Ulah begini dia. Mau ditahan ya. Cek celengan dia. Duit siapa belum? Wah, siya aduh. Urung-irung ya kena tepi kena irung ya. Kamu rawe. Sete. Halus loh, itu. Aya aja teu, ieu teu. Bete. Itu dah, iya mah bulu lagi seungit beda. Sehat. Rawat menjadi mah. Ampun. Dibikin cecengan kabeh kumane. Siapa gitu mah? Bola lagi kayaknya. Wah. Mana enggak ada the best. Iya, itu aduh. Itu bener. Dengan duit ayak rombongan. Kela ecek celengan deui sia naon? Tahu. Coba itu terus aja. Coba kalau bari mau belum. Duit gini. Aduh, apa kena monyet? Ampun. Tenang, enggak ada pokoknya malah. Yen kurang teh kabaranakan sarua pada pejuang. Sampai gini kabeh geuning panang pahlawan suku si Batarama mah. Itu kayang teh. Nya. Kita dina sampul sejarah teh rupang gede nepang ngejeblak teh jadi pik pokok utama teh manteu. Saha lah. Anu mana tuh? Ari aing paling halaman panutup lah. Kalau ada mah pangaceng-aceng di sini. Ya. Geus kesal kana teh kayak murid dege bae ah. Kosia we. Senopati Agung Anoman Perbangsana Suta anu kiwari nyeta di sarengan Raden Anggada Kawu Cepot Landawala unirahangan bika. Nah, Ah, lain memangnya eta ngaran Anoman menyawanya luar biasa. jelas satu. Dalam oge kakawin teh pirikiti teh kasuit-suit. Oh, pirikiti Anggada kasuat-suat tuh. Oh, sedang goblok gitu teh. Eta coba. Kong gitu kena lagi teh sedepan mau elap. Duit euy goblok ah. Tepung aing sok. Gus, Anggada Gus. Ayo Gus. Gus, tetep angus teh. Kun atuh ai, ieu sagarupa oge pangeus aya tugas-tugasna. Aya tupoksina masing-masing. Anggada pe pan jelas. Geus aya tugasna nya teh sarua pikeun ngabela Prabu Rama. Ieu mah tugasna we dah hareupeun Rama mah kabeh rekeping ge papak sarua. Oh, nu beda-beda kabeh oge. Nya, Nya da salira anu keur diunggulkeun pasti pantas ngomong kitu bayangkeun sok bayangkeun mun diri kaula. Mun aya di posisi kaula pasti tegenah yakin. laras terus anu aing kumaha atuh teh. Oh, cek kaula oge pedak naon atuh. Gelehan mana atuh? Lain masalah gelehan mah, nek kitu patar Rama nu kasih ka kaula ieu teh. Tuh ngomong kepada Rama. Anya kana mah isana urang. Atau nyoko teh. Ada pak. Bina-bina teuing grup teh. Ya nyoglot menjadi monyet mah ya. Jing siap. Dan Jing. cacing naon? Cicing bro. Bina-bina teuing. Oh, tadi ge dilulupatan cicing. Hargaan pribumi hargaan. Siapa ukur mangandeu hargaan pribumi. Siapa je kakadalang goblok teh? Bina teuing grup teh. Benain jadi mangandeu dia. Jauhin dari mana? Rumah ngeuh sekali. Sabar cicing, sabar akan dia. Gus, Anggada Gus. Ieu teh mah anjing hareupan teh gawe enteng-enteng ieu teh. Pasti anu ngaran turuna nyaeta rahwana ka dieu pasti jeung kadigjayaanana. Hartina jeung pangartina. Nu matak urang ayeuna amuran mah geura talungtik pangarti ti kiwari kotek tak pangabisa ti ayeuna. Bisa aya ilmu anu kasungkur-sungkur pangabisa urusan katalaah. Geura sason-sason ayeuna. Ieu Kang, ngajar janggung gede oge mau ditarajean selawana teh. Laras ku kitu teh mah. Kau lagi percaya karena kasarkeun salira. Nanging pan tugas na Mataram Rama teh milah-milah jeung milih-milih lawan. Jadi apa lawan anu kitu di lawan aku ieu, lawan anu ieu di lawan aku itu jadi apa lo jadi?
Saya disuntik ku si Gunawan Wibiksana ya. Ulah jalan batu itu. Yakin lu menengeti negara lopian maka gitu pantas na jeung ieu gelut pantas jeung itu yakin ya. Sareng geus Gunawan Wibiksana teh pan adina sirawana pisan kanu teh. Lah, gitu apa jelas. Ayeuna mah terus bilu kaulah. Ngomong gitu mah pilting hati mah bisa di gitu kan. Laut onama sanajan jero oge bisa masih kana bisa teuleman. Ada jelema mah. Cigelut. Layan ada bisa kakoet. Laras, tapi ulah gitu, ulah jangan batur. Ulah jangan batur. Tinggali buktina. Buktina ieu totalitas Gunawan kaulah. Nah, pernah eta Gunawan teh munculakeun ulang kaca pernah. Memang nepi ka ayeuna. Tapi katanya jelema. Laga jelema teh tunggu 10 putan tengah 10 patan tetep we da sia mah sana keluargana. Da aya kanyana gede mana jika akang ka kaulah gede mana kanya akang ke si cepot. Ya gede ka aya di ke si cepot. Nah, kitu oge si Gunawan. Pasti gede kanyana teh minta dikalanceutna ngajar bejeun jahat oge. Tapi kade ieu teh parantos disumpah ku Gusti Allah. Naon he? Anu namina Gunawan Wibiksana teh parantos disumpah ku Gusti Allah. Disumpah pakai diungkulan kitab sarupa. Ieu teh parantos janji bade bakti diri ka Silaba. Eta ukur sungut. Loba kejadian jelema diungkulan kitab janji itu janji ieu tapi kenyataan jalir. Nu bela wong cilik nu bela wong lemah geuning bukti mah curang jadi bangsat. Loba nu kitu. Laras eta ge loba. Nanging urang ya ulah goreng hate ka batur lah. Lah lain goreng hate kenyataan. Kenyataan adalah pelabah mana anu Gunawan berok kaina. Ayeuna bukti kana nepi ka tuntas. Geuning buktina. Upami ayeuna anggar nyebutkeun bukti ka tuntas, atuh tetep poe teu tuntas. Ulah wakang hukuman batur hade. Ngan bisi ingis ku bisi lempar kusukan. Bisi ka itu gane blok. Naon sia? Aing ngorodekeun bila lewe syaan sia. Emang eta ada asli? Goblok teh menang aing juga. Bina-bina teuing. Saya kalau di mana? Ayo kesurupan gua. Budak pangai dolan cuman. Angges ngomong ya. Buat ralak bisa monyet aja. Nya sambil imunisasi juga nanya. Gitu. Imunisasi goblok gua udah penyi teh. Marah-marah wae teh jadi obat jadi mah teh. Jadi vaksin itu sih imunisasi. Vaksin beuring masuk. Anjing salah bener. Baik. Barang menuju impal mesana antara Anoman sareng Anggada. Tika tepihan parantos katingali. Nyata aletan ti nagara alengkat wirja dipimpin ku Prabu Rahwana. Atu ti payun nyata putrana Kumbakarna Aswani Kumba Aswani anu kiwari parantos mayunan majeng ka medan perang. Bener-bener serangan ti nagara alengkat parantos dugi. Balik. Ye. Ada. Punten akang beri maluru kitu sah nu kadang. Papunten ji. Jadi akang we kali ini aja. Hah? Akang begini we. Ayo we. Akang itu kan lama. Teu bisa akang. Bareng. Hah? Bareng. Akang beri manca ka bawang. Punten dikantum tugas banget. Kayak gitu Anoman lewat. Hebat Anoman mah monyet batur macam bisa mengapung. Kayu ngapung. Monyet lain mah paling bisa modal dahar. Anoman mah atuh da wala. Tinggali Anoman mah bisa lapung. Ya kola cerdas atuh dah. Monyet dia mah tidak mah monyet lain mah teu sekolah ge nepi ka gerbang. Anoman mah bisa ngangkat gunung. Anoman mah wah bisa ngagedean awak gede. Kaumulan loba di monyet batur. Malaysia. Alim. Sok belan. Benar. Batur mah diam saja. Laki itu very well. Cakep. Oh gitu. Aisyah sudah rek pantun dulu jadi yang ibu cakep. Wek kita gitu. Tulis aja. Dua putra Kumbakarna Aswani Kumba Aswani. Madang kameran tanah nyaeta mayunan
Prabu Rahwana makanying harepan sadaya parawanara ringpin wanoman terbantana suta Asik. anu kiwari anoman parantos majen nyata di harepan di aswani kuma aswani gitu kaayaanana datang nirat tangan teman datang nirat tangan teman Ewok mangkulengan rana Di kan jauh oleh cunuk anggang itu burung datang di tingali nuka angsil ongkoh nuka tingali nyetap bugang anu parantos ngababatang di Medan Danalaga dedeh teuing nu pisah hulu jeung awak nu semplak tak potong leungeunna kacipta dina mangsa harita meureun Pangjing Rama kumakarna mangsa harita perlaya anu cenah jadi baligo kangir ibarat baligo muhun panangan sempap sampean sempak hirung sumpung celirawi nyata kitu tong dibawa asitu bisi sedih nya kagagas dina mangsa harita inget kana paniatan dina mangsa harita yen urang rek babakti ka negeri sabaraga ka nagara budak kana Kangjeng Rama kumakarna suwargi yen pujeng ingat di pihak kurang dalam di pihak monyet oge pada samia nyebatkeun yen kumakarna teh hiji pahlawan kusuma bangsa laras weh naon anu ngaperwe Kang tinggal itu aya monyet datang ka dieu monyet teh bodas juga teh kapas we teh datang merah tengah-tengah datang merah tengah-tengah buka kulit dengan rana Wanara halus muncul bahasa orang makulan katanya syaha kakasih anjeun Wanara berwek di anyer mun teu salah anjeun Aswani Kumba jeung Kumba Aswani itu geuning anjeun hewan lo paranormal tiga nama ieu monyetna paranormalna tapi namanya teh make ikat teu meuleuh paranormal kitu wae ieu teh kaula anu mah Senopati Agung di pihak Gusti Batarama anu baris nyinggarepan dari anjeun turut sejumlah para denawa sadayana anjeun datang ka dieu ngadung hati musuh satu kawitan kaula ngarti sia anu man naon ieu kaula memang rek perang ka ieu tempatan tapi mun bisa ulah disakompet daunkeun sareng jeung gua kaula ulah disajajarkeun anjeun hei Wanara tetep we sakali musuh mah tetep musuh we jahat mah jahat we sia geus teu kitu luyu jeung katangtuan hukum datangna kaula teh rek bebela ka negeri sabaraga ka nagara nya ngaliwatan ieu teh sabab anjeun anu jadi cukang lantaran rusakna infrastruktur di negara Alengkan Wirja jadi tetep kaula rek jadi pahlawan di negara pikir babakti ka negeri keur anjeun keur kaum anjeun disebut pahlawan keur aing mah musuh dina pae lagi modar disebutna wah nyeureuk kageun bae nu penting mah teu kudu hayang ka alam ku monyet yen pangeran mah maha uningan bujang hingga kana lengkap paripolah manusia kana udegna atinggi uningan jadi kumaha tuh rek ai heula akang geus sok mah lamun kitu carana urang perlu harapan maju sia awas Kang bayi Kang awas ya wah awas
Hei, anoman kan teh? Memang. Wah, gerak tungkul karena cukut gerak tangga kesedapan gerak inget-inget jampe modar. Mangsa iya para Jawa teh. Serius ujung hingga poe ayeuna detik aya menit dari ketayangan. Nya ngomong teh? Ya. Wah, wah. Arasa muju we. Wah. Wah. Ada beda doang. Urang Aduh, Allahu Akbar. Anjir. Nyerak dulu kena gondok laki. Pasti. Untung dia nyengsel oge. Oh, Hah? maju wah. Urang Linga siya bong satu. Wah! Ay siya ano ka po na kaya siya siya mantel atuh. Kami kebuat kaing. Itu lah tuh. Ay ama kang makidikan di segala. Berdikeun bisi kuna naon. Anas mau betadin. Wanita nih, wantun. Melawan siap. Ayangnya. motor siap. Hidup Aroman. Di nyir siya di pae. Rejo Alicia. Hah? Rejo Alicia, katanya pae oge. Kumaha sia? Aku mari lagi sakirna. Ngan tingali kuliah anjeun. Pena stiker sayang tumampara. Kumba Aswani anu parantos babatan di lengkahan perakan Aswani Kumba. Dadak sakala lita ditur ka canggatang hirup di kayana. Ningali gudang di. Wah. Wih. Hebat dulu. Awas bagian akang di. Baik hancur. Motor syawak maneh. Hah? Maju segera. Gitu sareng gitu Aswani Kuma dina mangsa perlayan di lengkahan ku Kuma Aswani. Monya kitu deui Kuma Aswani di lengkahan ku Aswani Kuma. Istuning hirup deui kabalukarkeun anu manding nu teu mangitung. Sakolebat dina emutanana. Lajeng emut kana Urwa Daksina, Urwa Wiwitan, Daksina Wakasan. Nyata emut kana piwicana Gunawan Wibiksana, Wirehing. Ari Aswani Kuma Aswani tiasa gugur di mana mangsana diadu kumangkeun tapi kerap mati bareng. Atuh kayaanana ieu anoman ngageungan watek wantos Triwikama. Ngageungan saperpala siwi Aswani Kumba lan Kumba Aswani diadu kumangkeun duwi ka pencar sapada harita.
teuing nyumput beureun. Teuing di mana saja. Kan monyet teh. Berangan budak seuli, budak seuli jadi budak sawak-awak we. Berangan. Pena stiker sayang tumampara. Anoman anu ngakeungan tur dan nyumput dina bega. Nyolok bodor pandanganana nyek Irwa Aswani kumbangan kumbang Aswani. Hayang diadu kumbangkeun pencar sapadalika. Hidup Roma! Aswani kumbang Aswani kumbang. Luar biasa deta nu mandeur. Abang monyet anu pinuku ilmu jemar ku panalar sugih ku pangarti lu. Kagedean awakna edan lu. Jeung eta di Aswani kumbang Aswani nu hiji pae dilengkahan ku adina hirup deui. Lajeukna pae dilengkahan ku adina hirup deui. Terus nepaudur jeung adi kitu teh. Nah ari sidawala jeung aing. Aing sare teu disebutan begitu bra. Lain udang geus disebut dengan simutan. Padahal ini tahajud jadi deh. Lah naon tinggal di sana duduk anak rasa muka dulu. Rantaka yang terusah. Putra rahwana kiwari anu majeng nyata narantaka. Anu kapapan senan nyata anggada bikin mayunan yuda inarantaka itu ujaring carita datang ademan datang ademan manggul nganrana saha nu bakal di harapan aing darantaka utang hati berapa ti hutang berapa agada doang mangga ini dipasang kesempatan tuh perkara diberi kesempatan lawan watah tinggali kowe siap kurang ajar semaneh anu aran Rantaka aing Rantaka janji aing lamun maneh hayang apa karena aing ngada terayakeun urang tinggal hewa we sia bisi saya apa di Gunung Suela teh lain anu manungkul monyet teh aing angkada ya terkauna janji aing nya tapi numpur deskeun turunan papasian PKK-na cik kayaknya harusnya keterukan pangarti saya bener agak ada tega aing tega pati tega dipasak akan tiksa kula aja tiksa pecah sakula bawan raja larapem parem jua perlu kena unggal kena acing lah ditegel berjuang ayo
non. Woi, dia. Resapkan aing anggana. Resapkan aing prabayar. Oi, Hidup anggana. Sampai semarbuk seberang nyamuk. Kurang ajar dari para pendawa sadaya. Aja sewenye-wenye yang tepung wakul bawa kalah. Lah, adik selalu bapak dulu. Wah, suka naik boneka beda. Dia boneka hidup. Mana? Jaluna bikangna. Sekarang siya. Rekoko saing. Atau loba catur siya. Sangaran deh. Aing. Laran kaula Indra Jala. Indra Jala. Halus monyet ngaranna kan. Monyet halus sarana. Ya, monyet halus aja lama Udin ngaranna teh. Ya. Maju siap, maju. Wah. Wah. Weh. Wah, sekarang. Wah. Modal. Kurang ajar siya monyet daun di hawu. Hah? Siya nga naman eh. Aing Anila. Anila. Siya te monyet tahu adik. Monyet ngaran nila sih. Mana siya te badot. Waduh siya di podaran pa isong iyep. Kung tidak olah jadi. Monyet goblok siya te keminan-minan dia. Wah sasa sini. Benar siya. Wasabut. Alah siya. Namun tinggal kena kawin. Alah siya mo tong ditongeng-tongeng gulo. Aing matarabiya siya ditongeng. Ditongeng kita sudah bisa ada. Berat. Kali kalau kau tidak jauh. Ada besi benang atuh. Tadi alung kau dah jadi tewak. Ya. Sekali deh mah. Sok sendiri. Aduh saya. Kaulah api jemawan. Kapi jemawan. Ya. Aduh. Non hubungan aja kapi adi. Untuk lo baca catur siya. Lu deh. Wah, akhir gelos ya.
ayo. Sokor digada. Wah. Awas ya, awas ya. Wah. Ya gitu. Rame yo. Ajar siap maju elok. Wah. Elok ya. Awas, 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 awas. Aja. Ya aing geus ngogok goblok tadi ya. Situ kumaha geus nipu ka lanceuk. Badalan. Iya goblok aing tak kapake euy. Maju ya. Kalau dia juga ada. Gak ada naon? Gak ada, sudah berapa gak ada? Dina puji, sana. Dina puji, Kalau Jawayang saya tadi nyawa. pagar nalis. Gak ada berarti. Wisi. Lain penjaringan, lain usia. Bukan dahulu mak berbicara. Ini kami. Assalamualaikum. Salam. Oke, ya. Capek euy gimana? Capek sih mah. Nah, kena jantung. Bayar. Telinga kena banget goblok. Sama ai tadi terjadi ini jadi. Pandai kejar awas Aing teh persiapan. Cek aja itu. Geus kita make kesalahan eta. Kurang ajar siang kada. Sok sia. Lain orang yang kalau bagulu tinggi pakar canggung teuing. Kurang ajar itu dalam itu canggung udah tuh. Kurang ajar iya. Hidup Anggada! Hidup Anggada! Narantaka mati! Narantaka mati! Hidup Anggada! Hidup Anggada! Hidup Anggada! Gede. Gede liur. Liur. Anggada hidup mana mandi kita kalau mandi. Gede. Rahwana Raja Alengka barang ningali ingkang putra masing pati. Dina manahna daya rasa gimir seetik oge. Malahan beuki semangat ti Rahwana. Pikeun ngalawan Batara Rama. Patunggalan kitu kakayaanana. Satu jumlah tam-tama. Awas mundur. Enjokeun aing anu bakal pada harapan si Rama. Rama modar mangsa ayeuna baik sia.
senantian aing hancur pasukan aing. Muarek mundur muarek kimir aing labat. Sadaya pasukan Krishna. Sadaya ulah aya nu majeng di urusan kaula jeung Sirahwana. Patutunggalan kiwari Rahwana ieu kaula. Ya. Sasorok konyor datang ka heureun aing. Maju siapa? Ieu geuning Rahwana. Aing biraku semetep pedama ka jeung ieu Rahwana ngadekat teh nyu aing sedek. Apa kaula anjeun Rahwana? Ya, orang nyamperkeun panengge bangsa. Rahwana. Naon? Kaula rek mere kesempatan ka anjeun dina poe ieu. Mereka sempatan naon praja? Lamun anjeun ayeuna bapalik pikir komo jeung nisikeun Dewi Sinta ka kaula. Kaula rek mere lawang hampura keur anjeun Rahwana. Ngimpi bangsa. Hah? Aing kudu mikeun Dewi Sinta tos ya? Sorry ye. Sorry. Mengan ese sampai aing dibela 24 nyawa aing aya kudu mikeun tos ya. Boga aing rek kana ku siap paksa. Dengekeun Rahwana. Didegekeun baik kami. Kesempatan moal aya dua kali. Kesempatan moal datang dua kali. Lamun anjeun kebetekar mempertahankan Dewi Sinta. Nganu harti anjeun bakat cilaka Rahwana. Buktikan Rama. Buktikan namun aing bakat cilaka. Hah? Tingalikeun ku anjeun. Kalau masuk goblok. Tembokeun beunana pagawean sia. Utang pati bayar pati hutang urang dibayar. Tangtukeun palitungan antara maneh jeung kaula Rahwana. Modar sia ku aing. Hah? Batra Rama. Hah? Nanaonan maneh make jeung ngalawan kaula sagala. Mangsa ieu anjeun teh. Dina meunang nage keur nanaonan. Keur nanaonan sidik Dewi Sinta geus keungeut ka dari kaula. Durian geus laksana. Anu kiwari Dewi Sinta teh dipabaes ku kakandungan. Hasil hubungan diri kaula jeung Dewi Sinta. Dina elehna ku aing bakal diberepikeun hadiah ka Dewi Sinta. Pikir diri kula mah kajeun lapurkeun wae Dewi Sinta. Dina hasilna oge maneh mawa paisan kosong. Cek aing gara-gara mongkokan Batara Rama jeung Baladewa Tamtama. Dewi Sinta ayeuna keur kakandungan hasil diri kaula jeung Dewi Sinta. Ngarti sampean Batara Rama. Kaula yakin Sinta istri anu sajati. Sinta ka kaula estuning suci. Moal pati-pati anjeunna pepeakan nepi ka dulur ancur barepeak pamili leungit. Hah? Galek blok. Sia tarik mah aing goblok keur wacing dalangan. Nah, dengekeun ku sia DP. Sok. Nah, teu apason sisip teh ngajelengeng pe dieu. Sarua di jelengeng. Oh kitu. Hampura. Dengekeun ku sia Rahwana. Naon sia mah? Eta mah akol-akol anjeun. Eta menjejeunan anjeun supaya kaula lemah kasemangetan kaula. Tapi keur kaula kayakinan sapenuhna Sinta istri sajati keur kaula. Ya. Kakak gede babatok si kurang ajar. Hah? Naon meunangna sia ngalawan aing? Gagah aya di aing, beunghar aya di aing, pangkat aing pangluhurna, sia raja ukus sebutan hungkul. Mana lamun mah raja teh leuleungan goblok.
urusan raja lelewungan, urusan harta kekayaan atau urusan syariat. Tapi urusan cinta temandang harta kekayaan, cinta temandang jabatan, cinta temandang beungeut, tapi cinta teh meles takdir tiang widi. Aku jaga eta mah goblok. Nyaho aing ge tidak pantun. Tah, lamun pantun mah meureun kudu make cakep teh mana. Tapi dengekeun ku sia. Eta omongan ukur babasaan sia unggul. Tapi na praktekana bener jeung Dewi Sinta cinta malas ka diri kaula. Lamun cinta mah cinta ka anjeun bola mah teh pipi aja. Kaula ngarti kana urusan irawan. Sakali di anjeun, lamun keukeuh anjeun mempertahankeun Dewi Sinta, berarti anjeun bakal padu harapan jeung kaula rawan. Dipandang aing sia, dipandang aing gimir nepo sia. Lamun nya anjeun lalaki langit larang jagat atosan bejagat kulit padu harapan jeung aing ulang ngalibatkeun wanara mulia. Siap aku tunggalan aing. Bener sia. Mana diduleukeun aing. Jeung aing. Lah setinggali dulungan aing takarang pedulungan aing gelut. Alah, di panasan wae teh ku babak rawan teh. Oh, jadi manasan jadi cinta geus kandungan. Oh, dola. Hampura sih kabogoh mana ge kandungan. Kusaha teh? Ye, aing teh aja. Astagfirullahaladzim. Aing teh nitipkeun teh gua ngeri eta teh aing teh. Tiga dabah deui. Nah, ini masih di kadaman. Balapan sia teh aing dikunci ku di kamar duaan. Gusti nu aku aing teh ku Siapa sarua we cek bayangkeun aing keur lapar ku sia dititipkeun nyaho di opi. Kakak dioprek. aing teh 2 bulan proses yang menang teh. Teu menang-menang. Tah, mana kudu ngomongkeun beunang baik. Kumaha rasana? Ada tebak manis aja gitu urang nyaho. Ada poe mah leungeun. Ah goblok sebenarnya. Siapa dia perjelas ini goblok saya buat yang bolo udah ngomong baik deh. Lain leungeunna leungeun kuring sukangan kuring. Oh. Nya. Lain doa. Lu cuma ngomong gitu cuma. Entar gitu. Ngomong gitu. Sok-sokan. Sok-sokan saya naon. Heeh. Panuran teh lelaki anu sejati. Iya dong. Iya dong. Kita sama-sama mencintai istri yang sejati. Oh, jelas. Iya, jangan sekali-kali kamu untuk menghiburkan. Mengkhianati. Jangan niat. Iya. Sita. Oh, udah tinggi mah pokokna mah. Gitu. Jangan kemana-mana. Jangan kemana-mana. Urang yang grup. Ayo, Urang yang grup. grup naon? Suami takut istri. Monyet naon Santai sedawa ji. Siapa yang ambil heula tuh? Heula. Heula. Nah, aing ka mana? Nah, aing di dalam tengah jauh. Juga teh sia aing di heula saya. Si Rama dago-dago ka cicing wae. Tanya aing. Hah? Ajar rasakeun sirawana. Sok. Utang pasti pada pasti utang. Ang pati pada pati hutang ranti pada ranti sasar di corona paling sirawana. Orang ingkang bakal memusakan jiwa raga henti kakak siapa pusaka ku dewe rasakeun. Penasti keresah yang tumampar. Pana Batara Rama lempeng pisan nyatakan tengah nerawan. Dugi ka sempasa pisan-pisanan sirah sareng warugana irawan aya.
Hidup Rama! Hidup Rama! Hidup Rama! Hidup! Gusti Rama hidup! Rawana paek! Rawana paek! Sadaya wanara surah manghama-hama yen telakeun rahwana paratos perlayak katikas ku panah Batarama. Nanging sadayana jempe dirgaang katincak barang ningali warga rahwana jangira tangi tur talita deui sareng sirahna rahwana anu paratos papisah. Babara katakan kayanana. Ya. Rama, Pino bangsat, Pino jahat, kayaan panah, pating pelesat, nyata kana sirahna rahwana kayana. Wantos kagungan ajian pancasona tur tata samuka dasa hartosipun 10 muka beungeut pina mangsa kiwarit dasa muka kaluarkeun wujud anu sanyata nyata 10 beungeut pating barakatak nimulkeun keuman di patempatan. Ayo Rama keluarkeun deui utahkeun deui panana bangsa. Menang Gusti peteng yati nira Wijar menang Gusti peteng yati nira hati dan mega budara lan mega putih wala salin sumabda Batarama sakedapan boten wangsul marganipun peteng penggali lami-lamingan dikakwa dalilisan mekaten pengantikan Gusti eta meureunana tanggalanana nu dipake amis buah gintung teh eta anu disebut ajida samuka teh lajeng Batarama emutana purwadaksina purwa wiwitan daksina wakasanana emut kana pusaka andalanana nyata pusaka Kuwawijaya kanggo nuntaskeun kabiadaban jeung kasarakahan
tinandaku mamrat madugia malas Wijaya kalua tinandaku mamrat madugia malas kawat tekusa kakwa Wijaya dia pusaka kue jaya urungan surut katingalina atau paksa balik tepen tangken kaya rahwan nanging anu disasar samesti korona ninja jantung nanya rahwan Tetiasa dipungkir kadar tetiasa disinggal papasten anu tumimak kaya rahwana ia pesat kakwa Wijaya lempeng pisan geraja jantung na rahwana rahwana henteu mati nanging anu jadi anehna ieu pusaka dengan akaran saurat-urat kacerit paratan langit kocak paratan jagat nahankan nyeri rahwana najan demikian mungsep oge bab sieun aing eleh bangsa hah nas naik beri bangsa Rama panagelo akaran nyangkeun hese dicoplokeun nana bangsa hah langsung ieu Batara Rama menangkeun panah anu hiji nyeta panah Kyai Dagun ari ieu panah Kyai Dagun teh nungsrep kana carira piyamba nanging ngaraneg sameter di payuneunana bari kaayana mencrong seukeut karahwana dina mangsa leumpang teu oleh dipacok ku ieu Kyai Dagun kaayana panah naon ngaraneg panah gelo panah mogok bangsat kurang ajar Rama bangsat panah naon ningali panah macokan gitu dulu. oh panah naon gitu lah Turunan manuk urang. Siga nama teh Nya. aing mah kakaraya euy dan lieu gitu Da kamari oge kuing parapan ku Huut. we teh Nya. nata ku caci atuh Nya beukieun. Weh. Huut jeung lajar cenah. oh aturan keun panahna Oh, kayak gitu. Enak rada langsung yang rada sepinang fitness teh. oh gitu Nya. wah hebat atuh teman nya Atau dia. hah Tong dia. kumaha urang mah mangan Oh gitu. Mana ya naon tuh? mana itu mangan Lain tinggal di dekat itu kejadian heula. sak dolek lain itu anu manuturkeun di geuleuh Ulah. oh anjir naon anu manuturkeun apa Teuing naon? teuing Rahwana anu kiwari diberi ku panah Kyai Dagun dina mangsa Rahwana nyumput dina batu anu ageung
Kiai dangu tengudak nanging dadak sakala timbulkeun soratan ketinggalan sora-sora dulur Rahwana anu parantos perlayan nimbulkeun sora kumbakarna praasta kalayan Indrajit sajumlah kepala putra anu parantos ngantunkeun teu oleh dijung jurigan jeung dijurigan bari jeung nyahiap ngahayu-hayu mulang ka alam-alam dengan karapan mata kuring ka kulung kajantenan lawan Rahwana istri ketenang kayaan nyungkut dina batu soratan ketinggalan ari kaluar di pacokan deui kitu sareng kitu sapa panjang rumah mama teh Rahwana beras kahiji susukan leutik bari jeung kawas dituduhkeun ku panah Kiai Dangu dilempengkeun ka hiji daerah anu ieu daerah teh aya 2 gunung sakembaran gunung saudara-saudara Rahwana kucuprakan bari jeung dipacokan balik dilempeng lampahna kana gunung saudara-saudara dina mangsa Rahwana nyumput dina gunung sakembaran panah Kiai Dangu dadak sakala lebihan Prabu Rahwana kitu kayaanana numutkeun riwayat anu tangguh wireh gunung saudara-saudari teh penjelmaan 2 putrana Prabu Rahwana anu kakasina teh Karnanda lan Karnadi anu ngahaja diteuteut beula tur tadi sihir jadi wujudna sirah Rahma sareng sirahna Raden Laksmana margi Dewi Sinta kersa ditikah ku Prabu Rahwana tapi minta mas kawinan ku sirahna Batra Rama lan Laksmana kutega-tegana ieu Rahwana lajeng nyihir 2 putrana Karnanda Karnadi tur tadi sihir jadi wujud Batra Rama lan Raden Laksmana nanging ditampi ku Dewi Sinta margi waspada permana tinggal yen yakin sanes sirahna Batra Rama lan Raden Laksmana nya mangsa harita teh alungkeun ngawujud jadi gunung sakembaran aya oge anu nyaritakeun yen Karnadi teh nyaeta 2 putra Prabu Rahwana anu sok wapau banda nagara tur tasok diawur-awur ka masyarakat leutik di patempatan nya ngajieun tugu masyarakat satempat wireh kajasaan ku Karnadi nanging takdir teu bisa dipungkir kadar teu bisa disinglar papasten anu tumiba aneh pin ajaib dadak sakala bumi gonjang ganjing lir mahesa garung dina wangkit kiwari saudara-saudari gunung sakembaran dadak sakala ngareuteutur tanya kadar wujud Rahwana tur tangga gencet ieu Rahwana dugi ka kociak dengek ngacerit meratan langit ngociak meratan jagat itu kayaana di mana ia diri kau lamang saya Sinta tinggali perjuangan akang nepi ka kieu akang teh bebelaan ka Nyai piraku Nyai nepi ka tenoreh tenempo pisan ka diri akang geulis geus kabayang si Batra Rama babarakat kanana pajarkeuna kaula geus eleh
tapi yakin kaula nepi ka paek muarek mundur ngalawan sirama ae kaula rek asup deui kana waruga diri kaula sorangan nyaeta pikeun nu jaga si Batararama nu jaga sajumlah para wanara jeung dulur kula kunawan bibiksana kurang ajar bangsa Prabu Rahwana Sukma Akmana lumebet maring kuhakar banira nanging kocak dengek margi ku berat-beratna gunung sakemaran anu ngagencet salira piala Gusti nu agung nepi ka kieu kudu kumaha dengan jalan kaluarna Gusti karasa geuning kieu tiris eueuh piki simuteunana haradang eueuh piki paseunana keung eueuh pibatureun hirup geuning harta mana pangkat menjadi jaminan turna nyalametkeun kula dina mangsa kiwari kamana jalan nepi ka poek mungkleng butarata Rama hampura diri kaula dulur akang anu kabeh pelaya geuning panyarek-panyarek kabehanana teh koreng teh nya geuning munggu cinta kula jadi racun anu nyaliara dina dada ukur jadi reget durna ngaganggu kana ibadah kaula Gusti pulangkeun deui kula ka dunya kula hayang ibadah kula rek tobat bere kasempetan deui diri kula pikeun balik deui turna tobat rek ibadah ka Sira Gusti moal make jeung ngajeun lampah nirca nu saperti kieu ampun pangeran Anoman perbancana suta kungadang Sukma Akmana Rahwana anu kocak dengek lajeng nyenak cukutur tarek ngasupkeun ieu sahaya aing Anoman dua resotkeun aing Anoman asal cukup sia ayo Anoman Gusti Rama paratos lumebet maring cukuy Anoman timbal pancen pamungkas ke diri anjeun naon nitip Sukma Akmana Rahwana nepi ka runtagna jagat waduh sanggup manggiring Ratu teraga hukum pemerintah ternyiksa angin laku lampah baba jadi hakimna diri melak hade buah hade melak goreng buah goreng pangeran goreng nyiksa jeung ganjar ka makhlukna lintang ti makhluk anu kudu eling kana siksaan jeung ganjaran pangeran syariatna ieu perang antara Rama jeung Rahwana teh tina kabiadaban jeung kaserakahan Rahwana deuleu Akeka cakup kelakuan Rahwana kiwari dulur ancur meraya beak pamili leungit mudah-mudahan urang sadayana tiasa metik pangarti kotak-tak mangabisa tina ieu lalakon yen sagarupa laku lampah urang bakal diperintah pertanggung jawab urang di yaumil akhir ya sakitu we teh Kang saparakanca salarpun adi yoga suara tangtos tebih tina margani utami anggang tina margani utama jauh tina rasa alus data deui hirup teu bodo-bodo acan ieu mah nyangakeun sabarang salayan dapat ka cabe mah henteu nyangakeun hatur lumayan dapat ka sae mah henteu etang-etang kula sonten-sonten ya sakitu we nya ti Kang pun adi mudah-mudahan aya gunatur manfaatna sakali mudah-mudahan kula warga besar pangarsana Bapak Tatang Karyana sareng ditetepkeun dina rahmat sareng pitulung Allah Subhanahu wa taala. Salamet anu nonton, salamet anu ditonton, sakali salamet tetep salamet sakitu ti Cimabi sareng Budadi. Cap.